Ibu, lamun si bapak ngageol, ece milu ngageol, henteu. Cicing kajen disebutkan gebog. Lamun ece milu ngageol, moal dugi karena tujuan. Ngan lamun ece ngageol, wayahna bapak cicing. Satuju. Ibu mah atuh hayang ngageol terus. Ari pek teh cenah hayang ngageol ngabantosan ece mah gelo. Bahasana asro sabab Kanjeng Rasul diberangkatkan ku Gusti bi abdihi didinya aya ba didinya seueur maknana ngan ba didinya hartina musohabah. Naon musohabah? Dibarengan ku Gusti Allah. Kapanan dina Rajab teh hiji ro dua jim tilu ba rona rasul jimna jibril bakna burok rasul ngawakilan sakabeh manusia jibril ngawakilan sakabeh malaikat burok ngawakilan sakabeh binatang dina malam 27 Rajab ayat tilu makhluk Allah nuku Allah diundang alhamdulillah. Kenapa kalimatnya bi abdihi gak bi muhammadin gak bi rasulihi gak bi nabiyihi? Itu adalah bentuk pengakuan ti Allah ka Kanjeng Rasul bahwa Rasul teh tos diangken ku Allah bahwa Rasul adalah hamba na Gusti. Bu, beda jeng urang. Kadang-kadang urang mah sholat, sholatna tapi begitu papangih jeng Gusti Allah, Gusti abdi teh hamba Gusti, cek Allah hamba Gusti gitu, muhun Gusti, mana benang maneh hayang disebutkan hamba kami teh, pan abdi teh ahli tahajud Gusti, cek Gusti Allah, pan tahajud maneh mah hayang lunas ka bang lain. Pan abdi teh ahli duha Gusti, cek Gusti. Pan duha maneh mah hayang kabeli sawah lain. Salat maneh mah lain jang kami. Tapi wir maneh Allahumma inna salati wa nusuki teh hate maneh mah kana hutang jeung kana mobil. Matak maneh mah lain hamba kam. Nu kitu teh cinta bertepuk sebelah. Kira-kira lamun cinta bertepuk sebelah tangan aya di sada henteu. Contoh. Aya di sada eueuh. Tapi lamun cinta bertepuk kedua tangan. Aya soraan eueuh. Ari ibu kapungkur kantos pesantren henteu. Aya nu kantos pesantren teu. Di pesantren mah bu kapungkur guru dipayun hijab ka tukang, set ka tukang. Awewe di dieu lalaki di dieu baheula mah keur teu jaman HP baheula mah lamun aya karesep ka awewe cukup menuliskan kertas suara cek dina surat kaleng teruntuk Sinta. Sejak pertama kali aku bertemu denganmu, oh bergetar jantung hatiku. Ternyata baru aku sadar, inilah cinta pada pandangan pertama. Maukah engkau menikah denganku? Dua peting direpehkeun ku Neng Sinta. Ari pek teh geus dua peting teh aya ngabalesan. Cek Neng Sinta sakieu jawabanana. Hampura abdi teu minat, cetak kana hate. Padahal mah dua peting teh ngadagoan ece. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Alus nama cek Sinta teh kie. Aku pun begitu alus kira kita lamun satuju dua anak alus kita. Atu ari ditolak masar wajah ngebang bayang tipeting tengenah sare tiberang tengenah dahar betul. Bila yang tertulis untukku adalah kan ku jadikan kau yang terindah dalam
namun takkan mudah meninggalkan jejak yangkah terukir abadi sebagai kenangan yang ayah nuk itu napa majikan Kang Enjang. Dur indah nini nu tukang atok-atokan dur indah peceleng huntuna coplok. Kapan berangkatnya Rasul? Laila, seakan-akan isyarah dan pemberitahuan kepada kita bahwa waktu yang terbaik ketika kita ingin berangkat kepada Allah, gunakanlah di waktu malam, karena setengah 12 pintu langit dibuka munajat ka Gusti Allah. Hayang benghar sigah kumaha, laksanakan dawam peting, zikir ka Gusti Allah, minta ka Gusti Allah. Ketika peting cek Allah, apakah aya hamba kami anu menta arek dibere? Apakah ayah hamba kami anu maca istighfar rek dihampura? Mata bahasana Laila, rahasiana ketika umat Muhammad hayang ngeberangkatkan hati ka Gusti Allah, hayang ngebersihkan hati ka Gusti Allah, lakukan di waktu malam agar cepat sampai kepada. Tapi ada yang harus kita bedah dalam perjalanan Isra Mi'raj ini. Sebelum Rasulullah diangkat oleh Allah, ada tindakan pertama yang dilakukan oleh malaikat Jibril dan Mikail. Naon nu dilakukeun teh Kangjeng Rasul dibelah heula dadana. Lain berarti hati Rasul kotor. Namun dina kitab Dardir disebutkeun anu dipiceun ku malaikat Jibril, alladzi al-halqatus sauda al-ulqatus sauda, getih kimpel anu hideung, alladzi hadzi syaiton, itulah tempat bersemayamna setan waswas nu aya di belah kencak ta eta nu dipiceun teh. Lain berarti hati Rasul kotor, ngan kapan Kangjeng Rasul teh manusia bi. Kapanan dina hati urang dina kitab Sirojut Tolibin pantos dijelaskan, dibelah katuhu ayam mulhim, dibelah kenca ayam was-was, tah nu dipiceun teh adalah tempat setan anu ngawas-waskeun, seakan-akan memberikan isyarah kepada kita ketika urang rek ngagunakeun as-salatu mi'rajul mu'minin, salat mi'rajna orang mukmin. Punten satu acan salat, langkah pertama nu kudu dipiceun adalah penyakit-penyakit nu aya dina hate. Ketika urang rek berangkat ka Gusti Allah, set, bersihan heula hatena, tuna heula perkara dunia, arek salat inget kana mobil, mobilna tunda heula, arek salat inget kana motor, motorna tunda, arek salat inget kana hutang, hutangna. Satuju. Arek salat inget ka salaki, salakina. Tuh Pak, piceun heula cenah dengekeun. Teu butuhkeun ka bapa teh sabenerna mah. Hoyong anu leuwih berkah, hoyong. Hoyong leuwih berkah, hoyong. Hoyong bener, hoyong. Arek satuju ka abdi arek? Kupingkeun. Arek salat inget ka salaki, salaki na sodakoh keun heula. Kasaha ujang? Kata tangga janda muda anakna lima, salaki na katabrak kuda. Kan tadi ngesetuju ka abdi arek menyetujui. Satuju si bapa nikah deui. Wios naros wios. Ari Allah miarang teu caroge ngawayuh. Ari Ece miwarang teu. Nah atuh ari Ece leuwiheun ti Allah. Ece, pamisi bapak nyuhunkeun widi ka Ece, mamah daripada bapak jinah izinkeun bapak ngawayuh bade satuju moal.
sing tarik satu jumoal, sing tarik satu jumoal ka kuping bapak. Ketika orang rek sholat piceunan perkara nu ngantel kana dunia, supaya orang cepat bertemu sareng Gusti. Ujang naon nu kedah dipiceun? Hiji nu katingali jeung pernah katingali, dua nu ka kuping jeung pernah ka kuping, tilu nu karasa jeung pernah karasa. Heje ka kuping tilu hurhola atuh. Sakaca heje sareng pernah, dua nuka kuping sareng pernah, tilu nuka rasa jeng pernah, hiji nuka tingali jeng pernah katingali. Allahu Akbar. Ningali sireum keur sasalaman. Eta sireum sasalamannya di mana? Eta padahal inungna jeung bapana, tapi sigah dulur be sasalaman. Yeuh, keur salat mah najan ningali sireum ulah ditapakuran nu katingali wayahna. Dua, anu pernah katingali. Contoh, nabi wawuhna ukur ka payaya hungkul jeung ka panjang. Kurang contohkeun payaya. Payaya angkat di bumina bade netepan ka masjid. Ari ngaliwatan imah tatanga, tatanga teh moe baju. Pandina poean baju teh rupa-rupa. Aya baju, aya calana, aya tuh da si eta mah kutang cenah. Aya naon deh? Tuh daya tamanya cangcut cenah, abi mah henteu nyebutkeun cangcut, abi mah henteu. Ari payaya rek salat geus ningali Allahu Akbar, belis eta cangcut kot badag gitu. Mangkaning eta teh cangkangna nya eusina sagede kumaha. Allahu Akbar. Wayahna nu pernah katingali keur salat mah satuju, dua nu kadenge jeung pernah kadenge. Sahabat Rasul silaturahmi ka bumi sahabatna. Allahu Akbar milu salat di dinya. Budakna ngaganengkeun cek nu boga imah geus bere salat. Hapuntenna tadi pun anak ngaganengkeun bilih ngawas-waskeun kana netepan cek anu salat. Naon tadi ngaganengkeun kitu? Da teu kadenge, tandana nu kadenge keur salat. Anu pernah kadenge. Allahu Akbar. Eta kuneng teuli kana omongan mitoha. Nu kitu nya hayang ka anak emak. Ek di parabkul hu kabawa sholat nyeri hate teh wayahna ka nyeri eta teh ker sholat mah satuju. Ari resiko santri sok loba ditolak ku inung si nyai. Resiko jadi santri mah kudu siap ditolak. Abdi ge pernah baheula maranan maka ning aduh matana teh belok bibirna beureuh gadona nop sapoto kakerek-kerek asup kakerek ge assalamualaikum jebrod teh eta panto ngagorowok eta inungna ti dapur nasi uduk ikan mujair santri buduk kanyutna laer mata kadewe panjang ulah letik teuing sok nyarekan pamajikan. Hek pamajikan abi mah rada reuasan lamun muka amplop letik teh sok rada ngajengkang sakeudeung. Aja ulah sok ngalewe ka santri sia. Abdi ge da baheula jadi santri ngareuna lamun peuting-peuting teh nyangengko be di juru bari ngawih kitu punten ku abdi diangkat sampai ada nyontokeun supaya ngareuna kitu teh. Ya mayuraja gagarod atuh pil kiamati hai sula dasar santri bud abi ge kieu-kieu boga santri mah
Ingat teh, abdi isuk-isuk hayang kacai. Ceritana barudak maka panan peting teh sok lalapar. Merenan ninyuh emih. Ari ninyuh emih rek ka imah rek nyokot piring panto ku abdi geus dikonci. Eueuh piring eueuh rantang kapaksa nyokot sisiuk ti WC. Dipake ninyuh emih, Pak. Ari manaskeunna teh kreatifna bordak santri tinggal nyolokeun kabel puterkeun bae kana senok club bae ngagolotrok eta cai teh. Ari geus kitu meureunan kana gayungkeun bari bodak ayeuna mah tara eun-eun. Tah sok ningali video mukbang geuningannya make cabe level 20. Hoeuh bodak mah ngareunah sare jam 3 abi ka cai ka WC. Hayang papang. Eueuh sisiuk aya ge eta make sisiuk cai ku abi teh. Banyurkeun bae ka si Otong. Nah, ari 15 menit panas juriin kieu panas-panas teuing. Ari ditinggalian teh dina gayung teh jurig cabe hungkul. Ngamprang aing ka kobong saha sia peuting ieu nu ninyuh cabe. Si Salwa cenah Pak Ustad goblok sia nu aing kabakaran ieu. Unik ibu santri mah kurang-kurang sabarna mah. Aya nu leuwih parah abdi keur sujud pan abdi matara make kolor. Ari bodak teh ka hungkul atuh nu ngaraji teh nu gede mah dangeus ka majelis abi salat. Sakada meh abi sujud meureun aya nu ngolonoi. Da eta bodak dicoho dikitu-kitu disangkana lato-lato meureunana. Yeuh, lamun teu ras hayang Malik hayang geura nakol kitu teh. Tapi balik deui kana hate, sabar ya Allah sabar. Nu aing disangka lato-lato. Bo. Bo ketika keur salat nu kadenge jeung pernah kadenge wayahna piceun nu karasa jeung pernah karasa emut ka Sayidina Ali radhiyallahu an ketika Sayidina Ali kapanah set cerem ceuk Sayidina Ali pangmukakeun pangnyabutkeun ieu panah ketika kula keur salat beres dina tahiyat nanya ka para sahabat geus dicabut encan panah teh atos Kangjeng Rasul berarti Sayidina Ali berarti Sayidina Ali keur salat bisa miceun nu karasa jeung pernah anu ku dipiceun teh hiji jeung pernah dua tilu. Terkadang anu nyangkol dina hate urang ketika rek salat anger nu diinget teh adalah pare poeun. Wios abdi naros wios. Ibu keur moe datang salat lo. Allahu Akbar Allahu Akbar. Cek anak mah keneh mak mah sok we salat pare mah ku abdi rek ditungguan heeh atuh nyanyai mak mah rek salat ini ta kamar salat Allahu Akbar pas Allahu Akbar aya gudug jeger teh arek hujan kira-kira nu dina hate Allah atawa pare berarti urang mah can bisa miceun dunia tina hat ya man bidunya ustaqam qad gharrahu tulul amal awalam yazal fi ghaflatin hatta danat minhul ajal jal maka tungkul kudunya katipu ku panjang lamunan moal erentina poho nepi datang na ajal raosen hei jalma anu sibuk urusan dunia ay lamun anjen sibuk urusan dunia
bakal dibere ku Allah hiji, bakal katungkul jeung katipuk ku panjang lamunan isuk nyeunaonnya, duit ieu nu loba keur naonnya, seakan-akan besok masih hidup, padahal besok itu adalah perkara yang gaib, yang ada itu sekarang. Terlalu sibuk memikirkan masa depan, dia lupa sebagai hamba Allah, dia lupa melakukan ibadah kepada Allah. Bagaimana jika dia dicabut nyawa ketika dia sedang lupa kepada Allah subhanahu wa ta'ala? Naon amin? Amin nu tiung ping mah, amin marukeun doa eta teh. Kene eceu da teu ngarti bahasa Arabnya. Alhaakumut takah hatta zurtumul maqam. Orang yang suka bermegah-megahan, dia tidak akan kembali kepada Allah sampai ia diziarahkan ke alam kubur. Wahai manusia, apakah kalian ingat? Coba kita lihat dalam kitab Sabinah, keranda yang menunggu di masjid setiap harinya memanggil nama kita. Sekaranda kieu bahasana. Undur ilayya bi aqlik anal muhayyali naklik ana sarirul manaya kamsara mithli bimithlik palikirku akal anjen kami anu dicawiskeun pikeun mindahkeun aranjeun ka tempat dikakeungeun kami minangka kartilna nu maraot sadayana bangsa anjeun biasana jeung bangsa kami pindahna. Ka kuping keranda nyarios kitu ka urang henteu. Lamun ka kuping mah DKM oge moal daekeun ka masjid. Bu, ayeuna urang di dieu ngadekul belum tentu isuk ngadekul keneh di dieu. Ho piraku atuh kacangkul-cangkul da angeusan ayeuna oge. Ayeuna urang seuri belum tentu isuk bisa seuri. Langkah nuku urang dilakukeun perbaiki salat urang. Perbaiki hubungan urang jeung keluarga. Urang hayang sukses dunia, moal waket disukseskeun salagi can harmonis rumah tangga. Abdi bade naros ka bapa, aya teu jelema nu sok cekcok jeung pamajikan tuluy ku Allah dibere harta nu loba, aya henteu nu kitu. Aya ngan mungkin jarang. Naon sababna? Sabab ketika seseorang kisruh dina rumah tanggana, usahana bakal ancur. Contohan beh anu tukang macul. Lamun bapak rek macul tuluy ku ibu dibolototan timbah keneh, punten dina galengan nu kabayang jeung nu katingali lain taneuh tapi panon ibu nu keur bolotot. Rek kumaha lempengna eta mopok da nu kadeuleu ge panon bolotot. Satuju. Matakan hareupeun salaki teh ulah sok baeut biwir manyun kana irung ka dieu. Kadang-kadang mah naek kana panon biwir teh. Hei, teu pati-pati istri cemerut payuneun caroge terkecuali eta istri dina dintenan kiamah bakal dihudangkeun beungeutna hideung sigah bujur kastrol. Daek, aya di dieu nu sok nyanakan artos caroge aya. Aya eueuh. Hei, ayyu mamra'atin akhadat min mali zawajiha bi ghairi idnihi illa kana 'alaiha wizru 70,000 sarikin. Tepati-pati urang ciheras anu nyanak artos kana dompet carogena tanpa izin teu janten carogena terkecuali eta istri teh bakal kenging dosa 70,000 tukang maling eta tukang. Bade enjing lamun temah nyeuseuh bade dicanak menak artos. Urang mah lamun nyeuseuh mangih duit dina saku teh meni kot sujud syukur. Alhamdulillah rejeki anak soleh.
Sholat tara, puasa tara, ari menang duit, rejeki anak soleh. Soleh di mana, mumun? Ulah wakati canak, bisi eta teh titipan tipa RT. Jang ece konah, anu tos pupus carogena. Siap gitu, siap. Darek naon ngaji lila-lila teuing, pada intina mah ye, robah akhlak urang, deketkeun diri urang ka Gusti Allah, sabab ajal teu puguh iraha datang, nak buktina ajal mah gaib, boaning isuk boaning getok, urang ayeuna di dieu, mungkin isuk mah geus ditanya ku malaikat munkar jeung nakir. Kapanan diterangkeun ku Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam? Ketika Kangjeng Rasul uih dakwah capek, Kangjeng Rasul lebet ka bumi nyampak aya Siti Aisyah. Saur Kangjeng Rasul, assalamualaikum. Saur Siti Aisyah, waalaikumsalam. Siti Aisyah bade ngadeg ceuk Kangjeng Rasul cali. Geus kitu ebog bedina lahunan. Disaliksikan we ku Siti Aisyah teh. Kosok itu tara caroge lamun uih ti panyabaan. Isuk mah ece, lamun caroge uih ti panyabaan, sok ece tedang dan singgelis. Heg sampakeun seuri salaki teh dihareupeun panto, wios dicontohan ku abi wios. Salaki datang tina panyabaan, cek ece. Canak cacanakan caroge teh, bapak mana pacul teh? Iya mama, beku mamah urang simpen heula pacul teh. Osok gitu tara. Naon da bima rumah tangga geus 5 taun mun abi balik ti mana-mana pamajikan teh sok geuwat nyampurkeun sasalaman, sasalaman ge tara ku hiji beling, ku dua sasalaman ge, nu hiji nyekeleungeun, nu hiji ngokot amplop. Ari cek abdi teh atuh umi kakarek ge datang cik atuh heulaanan kumaha cek pamajikan lebih cepat lebih baik heuh daripada pasea jeung pamajikan da salaki mah lain sieun ku pamajikan ngan hayang harmonis antep be nya sok atuh maklum pamajikan kaluaran ti al mubarok tukang kori cek pamajikan Allahu latifum bi'ibadihi yarzuqu man yasha kitu pamajikan santri mah atuh. Si abdi teh tong lila-lila teuing kulo teh bisi dipaok tuyul. Nya atuh nya urang bismillahan, bismillahirrahmanirrahim dibuka ku pamajikan ngoceak innalillahi saha nu maot lain nu maot naon lodi saha ieu teh atuh panitiana teh duh kada payaya panitiana mah heueuh ku teu boga pikiran ari payaya oo kieu-kieu oge cek batur mah ajengan kudu bisa ngupahan ka pamajikannya cek abdi neng teu kangen kitu pamali nu tos katempi ku urang eta rejeki urang bahkan mungkin nu ku urang dicekel ayeuna lain rejeki urang bisa jadi nu aya dicekel isuk mah geus dina leungeun batur neng mohon cenah ka hartos nurut pamajikan teh bari diusapan syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani melakukan ku abdi cek abdi neng sanajan amplopna ipis bari leutik tingali maha bageurna Allah jeung bageurna payaya jeung panjang sanajan amplop leutik tingali kardusna kot badag nyanya ieu panjang meni bageur kieu sok we gerabuka pasti lauk kakap merah eta kabehanana cumi kakap merah kakap kopeah kakap peci ubur-ubur umang pan dibuka ku pamajikan bismillahirrahmanirrahim innalillahi aya naon deui atuh ari sugan teh lauk kakap gedena kardus teh ari kitu naon kalapa 40 goblok ulah kitu kang jang ka urang teh ibu
Begitu Kangjeng Rasul ebog dina lahunan Siti Aisyah dibilang huisna dina janggut Kangjeng Rasul. Oh, ternyata geus aya 18 huis dina janggut Kangjeng Rasul. Ngarasa dina hatena nyeri Gusti. Ieu Nabi bakal ngantunkeun SIM abdi. Nyesa ieu umat bila nabiin bila rasulin. Gusti Kangjeng Rasul bakal pupus sate acan abdi. Nangis Siti Aisyah, kecelaka damis Kangjeng Rasul. Pantabaha Rasul gugah, aya naon gelis geningan nangis. Rasul, dina janggut Rasul aya tanda-tanda kematian. Buktosna nyaeta huis. Sabab huis adalah tanda-tanda kematian anu deket. Di antarana tanda-tanda kematian hiji, di mana-mana huntu geus ompong eta tereh maot. Aya nu ompong di dieu paling 40 poe deui eta. Dua, di mana-mana huis geus loba dina sirah aya huis. Ya paling 30 poe deui. Tilu, lamun kulit geus peot, aya nu peot. Ta eta mah 20 poe deui biasana. Tuluy nomer kaopatna lamun irung geus mulai rebeh ka luhur kitu tah. Tah aya sok isuk balik ti dieu, yeuh isuk-isuk ngaca nya, ngaca. Tingali lamun irung geus rada naek kitu tah. Eta mah paling oge 10 poe deui. Aya nu leuwih deket, isuk-isuk tingali matahari pencong urang. Lamun ningali matahari geus teu serap, tah eta mah sapoe sapeuting deui. Gampang atuh ngecirikeun anu tereh maot mah. Terakhir ceuli, lamun ceuli geus naek rebing ka luhur kitu, tah eta mah sajam deui tong di tingkahan tungguan eta mah. Tingali isukna kaca bisi ceuli teh bisi geus nutup kitu tah. Sajam deui siap-siap grawasiat. Kade sawah anu di sisi kitu ulah dijual ka anak teh nu tatangga eta mah. Ya Humairah, kulan Rasul, sedih kitu lamun teh mah kami ninggalkeun hidap. Sedih Rasul Aisyah, lamun maneh sedih mayit oge leuwih sedih tibatang maneh. Kumaha kitu Kangjeng Rasul sedihna? Cing kaula rek nyoba nanya ka anjeun, naon perkara anu paling dinyerikeun ku mayit ketika manehanana maot? Saur Siti Aisyah, ketika digotong kaluar rek diiringkeun ka pakuburan, anakna gogorohokan, ya abi, ya umi, aduh bapa, aduh mama. Nyerieun mayit teh, saur Kangjeng Rasul, betul, tapi ada yang lebih dahsyat daripada itu. Apa yang lebih dahsyat? Satu, ketika mayit dibawa ke tengah imah, rek digunting bajuna, roh keluar, matak pantes mayit cok polotot, sabab nuturkeun roh keluar tina mutmunan. Roh ngagorowok ti luhur, ya gosil latan saksia biillah biripkin. Hei jalma nurek ngadusan kami, ulah muka anjen kana baju kami terkecuali lalaunan, sabab awak aing geus ringsek lantaran dicabut paksa ku malaikat maut. Cerik mayitnya di luhur teh. Dua, dikucuran mayit kucai, roh ngagorowok, ya gusal lata subah ma'aka haron. Hei jaman nurek ngadusan kami, ulah ngocor kencai karena awak kami kucai nu panas, sabab awak kami geus kaduruk lantaran panasna sakaratul maut. Tilu, mayit dibungkus rek ditutupan mastakana, ngagorowok eta ruh tiluhur. Hei jalma nurek nutup kana mastaka kami, ulah wakat ditutup, ulah wakat ditutup, demi Allah anak kami, pamajikan kami, inung kami, bapak kami, moal pernah ningali deui rarai kami ti ayeuna nepikeun ka kiamah, sing ningali ulah anak kami kana rarai kami.
Matak sok aya ketika rek ditungkup cek ajengan neng bager kadarieu ya tingali ieu si bapa. Urang rungkup ayeuna da timiti ayeuna anjeun moal ningali deui rarai bapa anjeun. Waktu telah berlalu, sekarang urang geus aya 60 tahun, kemungkinan 60 hiji geus eueuh di dieu. Gerap persiapan, robah akhlak urang. Nu tadina keuheul ka tatangga gara-gara tatangga eta masak daging sapi sakilo menikot di kamar supaya teu kaameuh ku urang. Aya tatangga nu kitu aya meni julid aya. Pan dicontohan ku Kangjeng Rasul ge boneka cantik. Bukurna saeutik, caina satimba, atuh bere-bere caina weh tatangga teh. Sebelum urang menghadap Allah, perbaiki akhlak urang, perbaiki hubungan urang jeung Allah, perbaiki rumah tangga urang, perbaiki hubungan urang jeung inung urang, sabab sakumaha urang suksesna dina rumah tangga tapi urang teu bager kana jadi inung, tingali alqomah. Alqomah teh sahabat Rasul, berjamaah tara katingaleun, tahajud tara katingaleun, tapi kunaon ketika sakaratul maut alqomah dikonci ku Allah letahna teu bisa ngucapkeun kalimat tauhid. Disusul ku Kangjeng Rasul, ternyata dosana kanu jadi inungna ieu alqomah leuwih mentingkeun pamajikan nana daripada anu jadi inungna. Naudzubillahi min. Urang mah ka pamajikan, Neng, hayong sareng naon, Emam? Hayong sareng sate, A. Pamajikan dahar sate, inung mah ngalut teu ngaletakan uyah doraka. Neng, hayong sareng naon, Emam? Hayong sareng kakap merah, pangmeulikeun kakap merah. Pamajikan dahar balakecakan jeung anakna kakap merah, inungna ngaletakan hulu peda doraka. Mudah-mudahan kusababiah urang kempel ngariung dina ieu tempat atau sak jam setengah kebersamaan kita sing janten wasilah kanggo silaturahmi anu panjang. Mudah-mudahan urang tiasa tepang di dina sanes waktos. Nanti ibu cari saja di YouTube ceramah Sunda lucu Dede Abdul Khairuddin di Cihras. Nanti akan muncul wajah-wajah ibu yang tidak jelas itu. Hadirin jamaah anu dimuliakeun ku Allah, di luhur ayat dikukur, di hanap ayat japati, sakit dunuka pihatur. Mudah-mudahan sanes waktos patepang deui sim abdi atas nami Dede Abdul Khairuddin. Hapunten bilih dina penyampaian, kirang merenah kana kolbu, kirang raos kana manah, kinten-kinten ngahapunten ka abdi. Alhamdulillah sawang sulna, kopi susu kopi, good day, see you, goodbye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.